Apaan ya? Pizza. Pizza, pizza singkos. Rasa. Woi, yang punya rasamu. Watas, mantap bro. Oh ya. Haknya ho yang teman di situ apa ya anu jualan pizza. Eh, dikira ayo. Ya, coba aja coba deh. Mozzarella. Ah, asam mozzarella, bro. Oh, dia. Dia dia. Masya Allah, mantap bro. Wah. Katanya, nah, nanti itu sama Wah, betul. Ayo, ayo, ayo. Oh, ya beuki kakak. Nuhun lah, Beng. Pesan. Weh, yo Beng, kan mayaran sedih hiji, gede. Tenan. Eh, rasana dinya. Krakatau. Krakatau boleh hiji, gede. Oh, nu gede 20. Tadi 20 20 murah mah. Tadi 15 beneran. Salah aja 20. Murah, bro. Atuh gede ieu. 1.000 tadi. Ajar deh. Ini kena budak ya. Gua ngeuna-ngeuna teh ini kan aya nu kieu nya. Kita rep Tanjung Lesung. Cuman ini jalan raya, jalan raya, jalan raya, jalan raya Cibaliung Sumur. Anjing cilok, cilok jajan. Rasamu, pizza rasamu Krakatau. Cilok kan mah nu kieu, jajan nu kieu paling gemblong we mah. Ieu mah pizza orang Ya, ya. orang di Citeureup aya pizza ye. Aing biasa nih jajan gemblong, we kopi nih gula kaum. We. Aing mau ke kamar yang ada Sorabi. Nyawa pizza tadi mah aing ka dieu bae di toko rasamu ya. 20.000 kau udah. Waduh, maknyos bro. Bawa ka imah ya, mau bawa ka imah ke sana. Pamajikan jeung Ya, anak hayang ya. ya.